Bismillahirrahmanirrahim. Asyartu bihadzal baiti. Atus dialogatnya. Bahwa sahur di luhur dina bait mim sukun wal mimu intaskun taji qoblal hija. Mim sukun teh sok datang memeh huruf hijaiyah ngan peda huruf hijaiyahna lain alif. Berarti alif mah henteu termasuk kana huruf hijaiyah anu rek disanghareupan ku mim paeh ku mim sukun. Tadi dia ku musonib dimaksudan asyartu bihadzal baiti, musonib isyarah ku ayana ieu bait teh mana eung eta anu di luhur wal mimu intaskun al baitnya. Isyarah kana naon? Isyarah ila annal mim masakinat ta sakinata rek sakinati lah taqau qabla hurufil hijai goirol alifil layina. Bahwa ku ayana ieu bait di luhur teh musonib isyara ila anal mim sakinata kana saestuna mim pae mim sukun eta teh sok tumiba sok aya qabla hurufil hijai dina sameme huruf hijaiyah goirol alifil layinati kana lianti alif layina. Jadi dina Al-Qur'an aya tumiba terjadi terbukti bahwa aya mim pae anu kahareupna teh aya huruf hijaiyah ngan salianti alif huruf hijaiyah nate. Jadi eueuh mimpaeh mayunan alifnya. Aya oge mimpaeh mayunan huruf hijaiyah salianti alif. Eta teh sok terjadi. Tak gitu. Jadi mimpaeh mayunan huruf hijaiyah tapi salianti alif. Mual aya mimpaeh mayunan huruf alif. Nahwu an'amta sapertikeun conto mimpaeh mayunan huruf hijaiyah teh di dieu dicontoan sapertikeun mimpaeh mayunan ta an'amta. Da ieu dina masalah mimpaehna henteu kudu mimpaeh atawa mim sukun anu ditungtung kalimah sapertikeun lakum dinukum kan eta mah mimpaehna na tungtung kalimah termasuk mimpaehna anu posisina aya di tengah ya. Sapertikeun an'amta da di dinya aya mim sukun tetep we asub kana hukuman mim sukun atawa tumsuna ieu ge sami nya sanajan mimna aya dina huruf kadua tetep da di dinya aya mim sukun mayunan huruf hijaiyah buktina sin atawa anu ditungtung ieu aya conto zalikum khairu zalikum khairu mimpaeh mayunan kho nah, eta contoh-contoh nanya. Nah jadi simpulkan heula mim sukun datang memeh huruf hijaiyah teh datangna kana salianti alif jadi mual aya mim sukun datang atawa terjadi aya mim sukun anu kapayuna teh huruf alif. Ari kitu kumaha lamun teh mah kapayuna huruf alif atawa ari alif teh kumaha? Tadi dia tadi acan ka logat bangsa kalian logat heula amal alifu alayyinatu fala ta'ti amal alifu anapun ari alif alayyinatu anu layyin anu leulesnya fala ta'ti eta maka tara datang naun sukunul mimi sukuna huruf mim qoblaha dina samemehna itu alif li anna ma qoblaha la yakunu illa maftuhan li anna ma karna saestuna perkara qoblaha nu tetep itu ma samemdina samemehna itu alif la yakunu eta tarabukti itu ma te illa maftuhan kajaba eta anu dipatahkeun. Naun sababna pangna mim paeh atawa mim sukun tara datang memeh huruf alif
Sabab an amal aliful layyinatu fala ta'ti sukunul mimi. Tadi dia sababnya. La ari alif mah alif layyinah ya. Kan aya alif layyinah aya hamzah ya bisa ya. Alif layyinah teh alif anu jadi huruf mad. Kan secara naon secara umumnya nu dingaranan alif teh secara khusus merenya ari alif teh alif anu jadi huruf mad nya. Jadi payun aya bahwa alif mah tara datang kajaba samemehna patah. Amal alifu layyinatu fala ta'ti sukunul mim. Jadi alif mah moal kadatangan sukun mim, moal aya alif samemehna mim sukun. Moal aya mim sukun anu sabadana eta mim sukun teh huruf alif. Naon sababna li anna ma qablaha la yakunu illa maftuhan. Tadi dia bahasana pala ta'ti sukunul mimi qablaha. Mual aya mim anu disukunkeun samemehna alif. Mual aya alif sabada mim sukun. Alasanana li anna ma qablaha la yakunu illa maftuhan. Sabab alif mah salawasna samemehna dipatahkeun. Maksudna kieu lain berarti eueuh alif anu samemehna lain patah. Maksudna alif mah bisa berfungsi kegunaanana, bisa berfungsi bacaanana teh lamun samemehna dipatahkeun. Sapertikeun qola kana ta bisa berfungsi teh alif mah lamun samemehna dipatahkeun. Ayeuna lamun aya alif ngan samemehna dikasrohkeun moal berfungsi moal dibaca sapertikeun dina Al-Qur'an aya mi'atun sabada mim aya alif ngan eta alif samemehna dikasrohkeun maka henteu jadi panjang henteu jadi mi'atun tapi mi'atun atawa sabada domah nya lamun teh mah aya alif sabada domah moal bisa jadi dipanjangkeun eta alif teh. Terkecuali engke aya hukum-hukum anu bisa jadi panjangan make elat ku jalan kolab tea nukerkeun huruf mun sabada kasroh alifna tukerkeun kana iya mun sabada domah alifna tukerkeun kana wau ngan secara lamun tea mah alifna asli alias teu ditukerkeun alif anu sabada salianti patah salianti kasroh atawa domah ayana teh maka mual bisa dipanjangkeun makana di dieu elatna teh li anna ma qablaha la yakunu illa maftuhan sabab alif mah tara bukti maksud tara bukti teh tara dibaca teu bisa berfungsi bacaanana henteu memberikan efek kana bacaan illa maftuhan kajaba samemehna teh dipatahkeun lamun samemehna dipatahkeun kakara alif bisa jadi naon bisa jadi dibaca titik wa qawluhu lidzil hija tasalah wallahu a'lam bisawab.